Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wirujeng tepang di udara pemirsa channel Tepas Kata. Alhamdulillah, kelanjutan video film Sunda Serius Mopi parantos ngudara deui dina episode ka genep yang berjudul dengan judul Maling Naon Kacang. Abu di aren iki Maling Kacang. Mangga saenggana tonton di channel YouTube Kakak Ucil. Tong hilap subscribe heula. Nyalakeun loncengna kanggo nampi notifikasi sarajengna. Oke, tong hilap dukung channel-channel kelolaan para pemain sapertos Budi Aren, kelolaan Abudi, AKTB, kelolaan Aiki, Azka TB, kelolaan Azka, Engkus TB, kelolaan Engkus, Ahyar TB, kelolaan Ahyar. Oke, Diwan Enjoy 20, kelolaan Adiwan, kameramena. Tegap oge rumah kalimat kelolaan Simkuring geuda. Hatur nuhun perhatosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ajar deh.